بسم الله الرحمن الرحيم هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إني إنا tanzirun Allahu alam bimaradi hal yanzuruna natangenteni hal yanzurun orang ngenteni ayma yantazirul mukadzibuna tegese orang ngenteni sapa wong kang bohong kabilan tatihu mangin tatakau ming mukadzibun kita iwayai kalawan talan iya sopo al malaikat pirang-pirang malaikat likob di arwahihim kedua ngagenggam pirang-pirang roh yang mukadzibu awayati arbuka atawa yang tak tegas sepah pangeran sirai amruh tegas parentah ya rabbuk dimana azabuh kalawan makna siksana rabbuk bimakna azabih menang kalawan makna siksana rabbuk wa yati ba'du ayat rabbik atau yang tateka sapa setengah apa setengah sake ayat pangeran sirai alam ati tegas sake teteng gere ba'du ayat rabbik adalah tiala saati kang ngudu kening atase kiamah iya umayati dalam dinata kabadu ayat rabbik apa setengah sake ayat pangeran sirai wahyalan utaya bantu ayat rabbik tulung syamsi iku muncul sarang yang emin maghribi hasaking kulone syamsi kama pi hadithi sahihai dikaya barangkang tetap dalam hadis sahih roro Bukhari Muslim layan fau nafsan orang namang pata nafsan ingawa kawakan iman wa opo imane nafsan lam takun kang orang anak-anak yang nafsan amanat ikung iman kan ya nafsan mingkoblu saking sadurunge yati al jumlah tu sifatun nafsin utawi jum sejumlah hanana iku dari sifat lapan nafsin nawa nafsan atawa awak-awak kan lam takun kang orang anak-anak yang nafsan kasabat iku gak usah yang nafsan pimaniha ing dalam iman kenan nafsan ing dalam iman yang nafsan khairan ing becik taatan tegesa taat eletan pangwa tegesa orang gak mangpatkan ha ing nafsan taubat tuha upat taubat nafsan kama pil hadisi kaya barangkang tetap ing dalam hadis wagulan ucap saya gul ucap saya Muhammad yang taziru ngenteni sirah kabe ahadah hadhil asya ing salah suwijine ikilah pirang-pirang perkara ahadah hadhil asya ing salah suwijine ikilah pirang-pirang perkara innamu tazirun insatuna ing sunagung iku kang ngenteni dhalika ing mengkono-mengkono hadhil asya munazaroh antara kangjeng nabi jeng para kufar-kufar Quraisy. Adu dalil, adu argumentasi. Kekuatan ilmu ternyata kufar-kufar Quraisy temenge ngalawan kangjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di awal dicukruk ku kanjeng nabi, disusul ku kanjeng nabi, tetep jawabanana teu etis. Susul deui ku kanjeng nabi, jawabanana teu otentik. Susul deui ku kanjeng nabi, tetep nyanangis teu bisa kukumah. Bahkan ditang tangan ku kanjeng nabi tetep
nyana teu bisa ojah. Di akhir nurunkeun Al-Qur'an supaya diaku wahyu Allah abeh, nyana di akhirat teu bisa ngadalil di hareupeun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Abeh teu bisa ngomong lantaran diturunkeun Al-Qur'an. Besinya da ngomong di hareupeun Allah. Ja Taurat mah lain bahasa kami, lain bahasa Arab, Injil lain bahasa kami, lain bahasa Arab. Diturunkan Al-Qur'an. Anzalnahu Qur'anan Arabia. Hayo, dekumaha? Geus teu bisa kukumaha. Haju kumaha eta kupar kurese iman? Tetep teu daek iman. Masya Allah. Amprok jeung Kanjeng Nabi, nyaho ka istimewaan Kanjeng Nabi, nyaho ka amanahan Kanjeng Nabi, nyaho ka percayaan Kanjeng Nabi teh, nyaho Kanjeng Nabi teh diutus ku Gusti Allah, nyaho diberi wahyu ku Gusti Allah, bergaul sapopoe tapi dasar teu iman bae. Mahal hidayah. Urang mah wauh teu ka Kanjeng Nabi, nyaho teu ka Kanjeng Nabi. Hanya lingkungan anu ngadidik urang jeung ngadenge ti kiai-kiai anu ceramah ngaji pengajian-pengajian jorojoy urang mah iman kabladeuna beuki kuat beuki kuat beuki kuat iyalah murahna Gusti Allah Subhanahu wa taala nu barang jeung Kanjeng Nabi mah leuleuh ngadenge kana wahyu teu iman tapi urang mah 1400 tahun tetap iman ka Kanjeng Nabi iyalah anugerah ti Gusti Allah Subhanahu Numantak atulah kuari mah urang hirup di nagara anu kos kieu meujeuhna bae ja baheula mah baheula. Boom sakitu ambalayahna babarengan jeung Kanjeng Nabi jeung sahabat dan lain tetep bae teu iman. He urang mah kuari paling di sisi imah anu ngadukotok wajar. Wajar sama kos kitu mah. Mari ge aya nu maen gapleh dua kali wajar. Paling ya di dinya teh aya anu zina kurang ajar tama. Ieu. Tetep urang hayang rapi, urang hayang salamet, anak pamajikan urang hayang salamet, tatangga urang hayang salamet, babaturan urang hayang salamet. Ngementek teureun-teureun wali-wali Allah mah ngadua lain jang sorangan Gusti salametkeun pamajikan salametkeun anak incu salametkeun Gusti dulur-dulur salametkeun tatangga-tatangga Gusti eta mah nyana keur judi sagala mabok sagala naon tama ku nafsuna Gusti bere nyana hidayah Gusti salametkeun tang doa teh ya ngadoa lain jang sorangan. Hei urang pan lain kitu Gusti abdi salametkeun adapun eta mah babaturan jongklokeun hawa. Oh, cak Gusti teh sieta hamba aing geus jadi kitu-kitu atuh siapa-siapa cak Gusti teh ya. Kulon haju membilu ka batur teh mah nu aing cak Allah tuh urang mah teu etis kan. Mentak mun eueuh para wali Allah di Jakarta wallahu a'lam. Mun eueuh wali Allah di Bandung, mun eueuh wali Allah di Banten wallahu a'lam. Untung bae masih kene aya nu sok hudang peuting, hudang ki SD. Aduh cak aki-aki teh aja aing. Maksud aing geus kasiap. Jadi eta bagus eta kos kitu, eta neraka eta kos kitu. Oh, malah makiihna geus teu ka sumur ja sieun. Di botol aqua bae di jero kamar. Masya Allah kan. Teu iman ieu teh kapir-kapir teh. Buang kawarahna luar biasa. Kulana teh ku ego. Gengsinya nak kudu iman mah. Teu daek. Gengsi mah terus bahaya ya, gengsi mah terus bahaya. Harga diri kan ka ditu lawoh, asa urang kudu ngaji ka budak, eta cilaka. Masa aing mah pan kolot kudu ngengekeun budak kamari ieu, atuh aing mah nyaho kihna ge teu lempeng. Atuh uyahna ge pan ngadarul heula aing. Leg-leg geus ya uyah. Bila perlu dagangkeun geus ya uyah. Eta ego ngaran.
Ari anu tawadu mah nu tawadu almarhum Ki Ahmad. Buh, hebat jasa ngaji. Datanglah ke Abah kakarak ngajar ngaji. Wa ngadenge ka mane di miati sok mingguan. Ya, ua dek nanya masalah. Lamun ua nu menang, sia ngaji ka ua. Lamun ua nu eleh, ua ngaji ka sia. Eta kiai kudu gitu ngaran. Jadi beneran ta mah. Nah, nanya masalah hiji, dua, tilu, oh datang ka saminggu, us beres. Ua eleh. Damyati, ayo ua eleh, geus ua deuk ngaji ka Damyati. Ngan ua mah balagna hayang hikam. Entak eta balagnya natah baheula di mingguan teh ya ikam di Waji Ahmad. Tah etalah kos kitu baheula mah. Kolot teh kula ge nyaho lamun tas gaji. Kula budak ieu neuleukeun bae kieu bae dongeng perang jeung Bung Karno dan lain sebagainya. Tah eta ngaranna tawadu nu kos kitu. Hayang eleh-eleh bae. Kolot ya teh bodoh-bodoh bae. Itu masalah ngan tawadu geus kitu ngaranna. Teh eta aki-aki nu terepaeh teh ya ngaji eta tawadu ngaranna. Teh bakeun mah bodo tadina ge. Teu mondok aja teu ngaji pan cilaka. Aing menemah lah kolot mah kolot bae ngaji lah. Tuh. Eta tawadu. Nu penting ulah nu handap we tawadu. Aduh. Jalan ye ku partea lantaran adu kekuatan argumentasi jeung Kanjeng Nabi eleh terus akhirna nyana berharap cek nyana teh aing mah kajen ku kumaha ge jamual kudu iman ka Sia Muhammad sebab sia mah budak kamari. Gagah aya di aing, beunghar aya di aing, pinter aya di aing, nya ge sia kasil hebat tapi kan budak tur yatim teu hayang aing mah kajen modar aing mah moal kudu iman ka sia. Masyaallah kan. Pohara. Atawa aing mah daripada iman ka sia aing mah mendingan kakeunaan ku siksa. Lah, endek aya seuneu-seuneu tamah tinu maha kawasa. Ah, cenah gempa-gempa. Ah, cenah banjir-banjir. Pokona mah aing mah mendingan kena kos kitu daripada iman ka sia. Weh, hei, tasi pohara-pohara teh. Atawa sebagian dari ayat-ayat Allah anu ngajadikeun kana ciri kiamat. Daekan eta hikmah daripada iman ka sia. Pohara kumpar-kumpar kures. Mbung endak iman ka Kanjeng Nabi teh hayang kudu iman ka sia budak kamari. Tah eta teh loba ku hari nu kadieu terus nyurup ka jawara-jawara. Nyurup ka surupan Abu Jahal. Kasurupan Abu Jahal loba kudu ngaji ka nyana heulan sapiranya nyaho kiihna aing ka kiiki dibahas giliran we aya tatanggana geulis dikawin ku nyana pada teh nyaho kiihna nyana nyaho si kiihna eta nyaho teu make calanna nyaho babarengan jeung aing baheula kiihna ge wer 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 nyana neuleukeun wae aing neuleukeun sia aja ku ari bogo-bogo pan dikawin atuh. Itu benziannya hok letiknya tuh ayo kan gitu man ulal bomong gitu iya giliran beta ke budak pinter ya tas masantren ya dah gak didengi budak kemari tak kasurupan Abu Jahal dan itu turun ayat hal yanzuruna illa antatiyahumul malaika au yatiya rabbuk au yatiya ba'du ayati rabbik hal yanzuruna tengah dago anu ngabohongkeun ka anjeun Muhammad ngabohongkeun ka wahyu ka Al-Quran. Padahal geus dijelaskeun pan kamari teh bahwa za inna za Al-Qur'an teh lain lalawara tetapi manehanna teu daek iman ngabohongkeun ka Al-Qur'an teu pati nyana ngadagoan kecuali hayang didatangan ku malaikat
supaya nyabut rohna. Daikan kene paeh aing mah daripada iman ka Al-Qur'an. Wow. Iji. Oh ya tiya ba'du ayat ya Rabb. Oh ya tiya Rabb. Ai ammu. Yakne siksa atawa aing mah daikan kene ngadaguan siksa Allah atau siksa pangeran lah daripada iman ka Muhammad, iman ka Al-Qur'an. Tayangnya. Atawa awyatia ba'du ayat ya Rabbik, catang sebahagian tanda-tanda pangeran anjing nunudukkan kana kiamat nyana geges jauhan dina Taurat, dina Injil geges dijelaskan kanjing Nabi na geges dijelaskan tanda-tanda tereh kiamat na geges ditandakan geges dibejakan dina Injil dina Taurat teh dibuat dina Al-Qur'an deh jasarua kitab samawi Zabur, Taurat, Injil, Al-Qur'an teh akur pada kitab samawi nauhidkeun ka Gusti Allah jeung nyaritakeun tanda-tanda kiamat aya nu mantak nya nyaritakeun ayatia ba'du ayati rabbik atawa aing madaekan kene datang kana saware didatangan saware tanda-tanda kiamat. Ini kan kita iman daripada kiam, daripada aik iman ke Al-Quran. Oh, aik itu naon tanda kiamat. Iyalah. Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Padahal mah di mana-mana datang tanda kiamat. Sebahagian ayat-ayat pangeran anu nuduhkeun kana yen kiamat bakal terjadi di akhir zaman bakal aya 10 tanda kiamat. Hiji dajjal, dua dabah, tilu khasapun bil masyriq, gempa di wetan, khasapun bil maghrib, gempa di kulon, khasapun bi jaziratin, bi jaziratil Arab, jelas pak gempa di berbagai benua, benua Asia, benua Eropa, benua Afrika, benua itu Amerika, gempa di mana-mana bakal terjadi. Eta tanda geus tereh deket ka kiamat. Ditambah deui jeung dukun aya hasud unggal nagara engke bakalna. Ngan hasud tersebutkeun poang gede-gede nama engke di Timur Tengah. Bakal aya hasud ka deuleu ku kabehan deui geus teu bisa ditahan tama hasud. Unggal nagara ge aya hasud, ngan hasud ku eta mah pohara dukun eta mah. Datang ka poe sadunya poe ku hasud eta. Yes, tanda geus tereh datang ka kiamat. Tambah deui nomor ka-7 tulusan sini magribiha muncul panon poe ti kulon. Tambah deui ya juja wa majus ke-8 ke-9 turun kanjing Nabi Isa alaihis nomor ka-10 bakal aya narun takhrujum min aden tasukun nas ilal mahsyar. Sunu ieu mah bakal nanti adan. Wah, luar biasa. Kuari mah kakarek ge seuneu font doang. Font. Font teh naon kira hartina? Tuh, siamanya hobae kan. Ya osok neuleu meureun. Font. Ieu dibabawa ti nagara ka nagara terus aya nu nasional aya nu internasional diiring ku kabehan wah dipuji-puji eta teh buatan Yahudi jeung Nasrani ngalambangkeun bahwa seuneu teh sasembahanna na baheulana nu kuari diagung-agung dunianya hok kabeh engke mah bakal aya seuneu sadunya ka deuleu ku kabehan lain diiring-iring bahkan ieu mah bakalna seuneu teh ya ngiringkeun jelema ka mana bae ditutup-tutup geus jarak geus dibalikeun ku Gusti Allah. Masya Allah. Oh, kan. Nah, iya. Bakal terjadilah seperti yang tadi dijelaskan. Numandak. Imam Tabrani nyariaskeun nyaritakeun di sana di Nabi Zargol, golan Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Kanjeng Nabi nyarita dina hiji poe atadruna, aila tazhabu hadhihi syamsu? Mane nyaho? Ka mana ieu pandan poe leumpang? Iza gorobat di mana surup ka mana coba hayo? Kalu cak sahabat-sahabat Allah wa Rasuluh alam. Gusti Allah sareng Rasul anu Maha Uninga. Cek Kanjeng Nabi, inna tadhabu illa mustaqir. Nyana leumpang ka tempat cicingna tahtal arsy di hareupeun arasy. Panon poe ta unggal poe asal surup aya di handapeun arasy. Tidinya manehanna fatakhir ngecungkel sujud ka Gusti Allah. Unggal poe ta panon poe ta kos kitu bae ta. Unggal poe fatakhir sajidah pala tazalu kadzalik. Lamun ku Allah dican dicita irtabi. Urang parje balik deui dina sujud. Eta manehna sujud bae. Bersyukur ka Gusti Allah. Cak Allah kudang panonton. Balik. Balik deui ka wetan. Sakumaha biasa. Unggal poe asal datang ka handapeun aras sujud. Cak Allah kudang. Hayang kana balik deui. Balik deui kitu bae tah. Masyaallah, teu eureun-eureun. Datang ka kuari masih keneh kitu bae. Bakal terjadilah engke eta panon poe teh ku Gusti Allah lain titah kana tempat biasana. Fa idza aradallahu ayutliha min magribiha abisaha. Ketika Allah nitah ka panon poe titah muncul di kulon diantepkeun heula panon poe teh. Henteu titah hudang ku Gusti Allah teh. Diantep datang ka kebel panon poe kok teu titah tangga-tangga aing. Kok teu dititah hudang aing cek Gusti Allah. Kok diantep kieu datang ka nanya panon poe teh ka Gusti Allah. Ya Rabbi. Heh pangeran abdi. Inna masiri baik. Lalakon abdi teh jauh, ieu kok diantep kieu kumaha? Cek Gusti Allah. Itla'i min haitsu gorobat kuari mamaneh muncul di tempat nu maneh surup. Muncul. Muncullah di kulon kakarat jelema kaget kabeh. Wei. Ja bener horeng nu dicarita-caritakeun ku kiai-kiai teh. Bapa panon poe teh muncul di kulon. Wei, bener. Kuari tu deuleuh kaget kabehan eta memehna teh poek tilu peuting memeh muncul di kulon panon poe disekep ku Gusti Allah ditahan tilu peuting kanyahoanana ku ahli tahajud nu tahajud Allahu Akbar nu biasa 10 rakaat jam sekian tambah deui ka diakhiri ku witir nyana mun maca Quran maca selawat biasana jam setengah opat terus subuh ramang yamrang ram yang ramang ieu mah jemat terus bae tapi begitu mata salat subuh poek keneh bae poek keneh ku poek bae terus jam geus menunjukkan jam 12 terus poek keneh bae ahli tahajud geus carang haritangan aya keneh ah. Cik ahli tahajud ieu mah aing kudu ulah eureun-eureun terus ibadah ka Gusti Allah lantaran ieu mah poek lain sambangan salat teh ngan Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar geus dua poe penting yakin ieu muncul panon poe di kulon Allahu Akbar terus bae ngan salat Allahu Akbar teu bisa ditanya kusieun-sieunna bener baik katilu poe kakarak teret di kulon nyana ngadoa fakbidni ya Allah abdi mah paehan baik gusti teret di paehan ahli Allah makabeh geus tama disimpen ku Gusti Allah na ieu salah sahiji tanda kiamat adalah muncul panon poe di kulon Allah karim. Anu sebenarnya malamun diruntuhkan mah mimiti dajjal heula. Kuari diunggal negara ribut moal eureun-eureun. Irak terus-terusan, Yaman bakal, Iran kitu keneh jadi ancaman Yahudi.
Kemudian atuh ki itu Suriah geus teureun-eureun, Turki itu keneh. Di urang ge kuari bintik-bintik geus aya, lain lalagaan. Lantaran ieu henteu berkesinambungan rakyat jeung pejabat. Sebab geus nyahon bahwa negara urang dikendalikeun ku Amerika. Rakyat anu paham mah ieu teh nanaonan kieu. Yeunlah berbagai organisasi. Baik organisasi Islam maupun organisasi non Muslim dan lain sebagainya untuk membenahi negara, tapi tetap bae negara teh lain embungan dikendalikeun ku Yahudi. Pan bintik-bintik peperangan kajian ku kumaha ge. Jelema anu geus mantep dina Islamna dianggap teroris, diperangan bakal kajian ku kumaha ge. Kugunjala biang terorisna. Terus teureun organisasi Muhammadiyah jeung NU teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku HTI teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku HURU teu nyaman, teu harmonis. Tambah deui ku FPI teu nyaman, teu harmonis. Padahal mah ngomongna mah kabeh demi kemaslahatan umat. Matak naon atuh nyana duduk bersama benerkeun ta pamarentah, tapi kan teu bisa lantaran dikendalikeun ku Emrik. Mah bisa geus gajeung ku kumaha ge ieu mah. Geus lalakon kos ieu bae jak kuari ge presidenna teh geus nyaho aya. Teu dipilih ku ari teh pemilihan geus aya si eta. Kok bisa geus kos kitu bae pengendalian mah. Nah, engke kan mulai tariwuh-riwuh organisasi jeung organisasi. Tos mulai ayeuna ka parlemen. Terus-terusan ieu ribut lah. Pasti bae ribut engke nyabeulah rakyat jeung pemerintah, sebab pemerintah dikendalikeun ku Yahudi, tidak berdiri sendiri. Rakyat embung dikendalikeun ku Yahudi atau ku Amerika. Timbullah engke bakalna tentara bagi dua, polisi bagi dua. Ribut pasti di negara. Irak model kos kitu, Iran model kos kitu, Suriah model kos kitu. Nu kuari eukeur bae Mesir, Suriah seperti kitulah. Ieu wayang Amerikana teh disetujuan ieu teh ku rakyat. Rakyat teh hayang nyieun sorangan nu mandiri. Kemudian geus aya di dieu boga lalakon. Ieu Amerika, ieun jelema ributlah rakyat bagi dua, polisi bagi dua, ABRI bagi dua. Mesir model kos kitu. Suriah model kos kitu. Ya, kuari pemilihan di Irak teh lantaran ieu teh buatan Amerika, rakyat embung bom sing jelegur. Suriah kitu kene, ieu kami mah hayang ieu isulah ka urang. Kieulah. Sementara isu nu datang ka urang, informasina geus teu murni, sulit. Lantaran Gus Dur geus eueuh nu sok mere informasi murni. Kuari dikendalikeun ku batur, hanya 25% nu datang ka urang informasi teu bager. Hese nyarita urang. Ribut nyahona urang mah silih tembak di Suriah, silih tembak di Irak. Engke bakal ka Indonesia seperti itu. Moal henteu ieu mah bakal jasa buakal jasa. Ngatak nu kolot mah geus bae mah untung jasa. Untung kunaon cenah kiai? Moal perang nyana kabudupah teh heula. Untung. Can bogo untung. Bakal. Henteu bisa henteu ieu bakal jeung kumaha geus sebab naon? Sebab kabehan ge ieu di luhur teh geus bisa dibenerkeun. Teu bisa dibenerkeun. Baheula teh nyieun negara demokrasi di negara urang. Oh masalah geus, padahal mah kiai nu nyieunna kan 90% muslim, eta mah ngan sapersen teh eta mah Kristen di urang teh. Bilung ekor hasil perjuangan anak. Oh masalah geus demokrasi. Tetapi untuk keputusan-keputusan hukum dijieunlah MUI atuh ku ari MUI age pandeg dirantai. Nek kumaha eta teh jang naon? Jang supaya hukum-hukum Islam teh ngeunaheun. Disteril ku MUI. Ah, geus ditosranna ku MUI. Urang damai hirup teh. Ketika aya hukum-hukum Islam, geus aya perwakilan urang melalui Bahsul Masail angsongkeun ka MUI. Jadilah engke keputusan MUI kan ngeunah ku ari MUI na dikendalikeun ku si itu. Nek kumaha atuh? Mantak geus we pi perangan teh aya. Lain di Suriah, lain di Mesir, lain di Irak, lain di Iran, lain di Yaman, lain di Turki, lain di kitu berbagai negara-negara Islam nu keur diobok-obok di Indonesia kitu keneh. Atuh engke lamun geus kabeh mah atuh kabeh ka Eropa, ka Amerika, ka Australia ya perang. Bakal teteh moal turun dajal lamun teu peperangan. Moal cirina haram sekitarna di lebaran
Madinah dilebaran eta teh nyana nyaho atawa henteu ka peruntukanana nu jelas engke bakal jadi untuk penampungan manusia di berbagai negara. Oh, ribut lah. Geus kacau di unggal negara. Irak teu eureun-eureun, Iran teu eureun-eureun, Suriah, Mesir kabeh. Woi, Al-Azhar tinggal Al-Azhar na Indonesia dan lain sebagainya. Hayang nyalametkeun diri. Ka Mekah ka ditu. Didesek pemerintah Arab engke supaya membuka lebar-lebar bagi nu urban di berbagai negara. Sebab geus kacau lah luar biasa. Hese. Geus teu bisa diredakeun. ABRI bagi dua, polisi bagi dua. Berbagai kekuatan bagi dua. Aduh, hantem rakyat nu milu jeung ieu, nu milu jeung ieu ribut. Hayang salamet agama ka Mekah. Mekah mah diamankeun jeung Madinah sementara. Kadari itu kajeun ngampar ge di dinya kajeun teuing, ngampar di dinya. Terus mantak ku dilegaan-legaan-legaan. Kurang mah barang dilegaan, ingetlah sejarah hadis Kanjeng Nabi. Wow, tereh berarti. Tah ke dajjal lah turun. Wah, kaunggal nagaranya nama hiber dajjal mah. Jelema hayang emas cokot batu asal siap percaya aing pangeran. Di mana negara daerah nu eueuh cai aing datang ka dieu tepak doang nya. Timbul wah cai culcer. Asal siap mangelanan ka aing. Aing pangeran hayang. Jelema iman geus ipis. Sementara kiai-kiai anu balalager nu balener geus ka Mekah, di dieu geus eueuh nu ngelola di unggar negara kabeh. Tinggal sumuhun dauh jeung sumuhun dauh boro-boro engke ku dajal kakara ku dukun kebul bae ku ari ge sumuhun dauh ku kebul ku dukun bae ge sumuhun engke mah komo ku dajal eh jelema dipaehan hirupan deui pangeran aing kos kitulah dajal dahsyat teh nu mantak urang dibere doana ku Gusti Allah minta salamet tina almasihid dajal. Selantaran, wah jelema gelo kabeh iman ka dajjal, dajjal teh pangeran. Jelema hubu dunia, hayang dunia, naon bae dicekel jadi dunia. Hayang emas jadi emas, hayang duit jadi duit, hayang motor jadi motor. Ha, kuari mah ngeridit-ngeridit engke mah hayang naon ya? Mio. Puh, mio datang. Dede. Sia naon hayang naon? Hayang Avanza. Beureum, heut, Avanza ngajogrog. Sia hayang naon? Imah cenah hayang hartop, hartop aya tuh di ditu tuh hayang. Los cokot usia tu harta, telempang akina rusak. Hatu kesacem, ayo sih ayang awe watu jelema ngagara. Itulah nomor kehiji dajjal. Nomor kedua setelah dajjal nuzul Isa, turun Kanjeng Nabi Isa. Turun Kanjeng Nabi Isa ngan ayat. Anu nyaritakeun memeh dajjal ieu adalah Imam Mahdi heula. Geus teu kuat kabeh gadoa. Ngadoa Gusti menta diturunkeun Imam Mahdi. Aya jelema kasep. Kemudian salat teureun-eureun. Allahu Akbar. Pas di makam Ibrahim. Allahu Akbar. Eueuh nu wani ngaganggu urang Arabna urang mamana ge ku harisma-harismana ku kasepna. Gagahna Allahu Akbar teureun-eureun salat bae sapoe dua poe tilu poe mulai suara-suara aya nu kasep salat bae di dinya. Wah mulai wah diperhatikeun wah ieu tanda-tanda ieu bener dajjal kakarak. Begitu maneh salam dicekel ditanya manis lu teu daek ngajawab sangaran teu daek ngajawab kabeh nyebutkeun ente dajjal ente Mahdi Mahdi teu daek kakarak make subuh wallah ente Mahdi kakarat wah ditangkep perjuangkan Mahdi yelah Mahdi nu bakal jadi kesatria lah eta bakal nun istimewa mah berjuang melalui Imam Mahdi mantak kuari geus loba tuh di Cikupa aya Mahdi hiji tapi tukang main gapleh teh mah di Bojong Mahdi hiji teman niruan sendal bae deh. Si Mahdi, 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 macam-macam Mahdi. Terus dajjal, eleh ku dajjal mah. Maka segeralah nuzulu Isa turun Kanjeng Nabi Isa alaihis salam. Dibantulah Kanjeng Nabi Isa kusaha ku ashabul kahfi nu ayeuna di Yordania.
kamari kuring sadayana zarah ka ditu. Yeulah Ashabul Kahfi. Wah, buuk ngarundai ka handap. Lantaran besar bararebu tahun itu di zaman Raja Dikianus datang ka ayeuna. Kuku para ranjang geus. Halis mun panjang. Nuantak besi aya di mana bae lubukna panjang. Wah, ieu. Ieu Ashabul Kahfi kajen kuku mah geus. Sing hade kula di baturan sing hade. Jurig ieu mah ieu. Turun ti Gunung Karang masalahna. Wah, gara raja. Muksal bina tamliho zunwanus martunus saribunus palyastatiunus kirta. Iya. Tentara-tentara Allah anu bakal bareng jeung Kanjeng Nabi Isa alaihis dajal di udang ku Kanjeng Nabi Isa. Hah, umpat ke mana? Di udang terus. Elehlah ku Kanjeng Nabi Isa. Kanjeng Nabi Isa dakwah dirinya. Masya Allah, istimewa jasa. Terus Kanjeng Nabi Isa dakwah. Sahanu nyaritakeun bahwa kula pangeran batil. Bohon, bohong cak Kanjeng Nabi Isa. Kula mah sakadar utusan Allah. Mantak kurang lamun nyaritakeun kos kitu teh jelas kulaun ku ari pangeranan. Mantak pada tahun 300 sekian musyawarah konsili disebutna. Mun baheula konsili mun diurang mah muktamar. Muktamar para penggede. Begitu muktamar ngajelaskeun ieu teh untuk memutuskan apa Isa itu adalah Tuhan. Jadi dituhankeunana teh ku uskup-uskup eta teh hasil konsili. Jadi berarti hasil musyawarah. Jadi nganungguankeun pangeran ngamangerankeun ka Kanjeng Nabi Isa teh adalah pada tahun 360 sekian ta eta teh meunang hasil muktamar. Jadi masyarakat supaya nyao bahwa pangeran teh Isa hasil muktamar disebutna konsili. Keblon. Aya pangeran mun urang-urang usal urang pangeran genjung. Hayu geus urang pangeran mantak aya sababaraha muktamar anu hadir di dieu henteu milu ngamangerankeun ka Isa dibunuh pan. Dibunuh harita tetep Isa pangeran. Jadilah datang ka kuari Tritunggal. Engke Kanjeng Nabi Isa marah. Saha nu ngajadikeun aing pangeran? Aing mah rasul. Anu kuari ngajalankeun syariat-syariat Muhammad. Akurnya da jeung Kanjeng Nabi urang. Wai, malah kawin Kanjeng Nabi Isa pan baheula teu kawin, da ieu kuari mah kawin ge bakalna turun ka dunya nyana dakwah terus. Wah, jelema istimewa kabeh iman. Nyana kawin ngan teu lila Kanjeng Nabi Isa diangkat deh maot Kanjeng Nabi Isa. Mulai kacau deuing dinya. Ngan nu baragus geus mulai ku Gusti Allah langsung aya angin seger asal ngambe angin eta. Pai, asal ngabang itu maut. Nu ibadah ke Allah marah maut. Maut. Ya Allah ya Rabbi, tinggal Cameron. Bakukul. Geus luar biasa ya bakukul deui. Lah, tidinya turunlah Ya'juj wa Ma'juj. Urang lamun nyarita dina Al-Qur'an aya Ya'juj wa Ma'juj anu dibendung ku kitu Zulqarnain. Urang mun maca surat Kahfi aya. Ke dihareup bakal dongeng Ya'juj wa Ma'juj nu Kanjeng Nabi waktu Kanjeng Nabi tas Isra ningali bendungan imam kitu raja tersebut ieu geus sagede kieu tah. Sedengkeun ieu deukaluar geus sagede kieu ca Kanjeng Nabi. Engke bakal gede di akhir zaman bakal kalaluar. Di bada kalaluar Ya'juj wa Ma'juj bae terus bae ngadahar naon wae aya bae. Manusa didahar, hewan didahar, suagula rupa didahar. Wah, Ya'juj wa Ma'juj mah. Ieu mah tangkal kayu sok pala didaharan bae. Ieu binatang anu pohareja sareng matak baheula ku Zulqarnain dibendung ge raja sadunya aja Zulqarnain dikuat dina Al-Qur'anul Karim. Ngan eta bendungan Raja Zulqarnain teh ya nu kuari di laut mana na ieu ditelusuri ke berbagai ilmuwan dunia seluruh benua Asia, Afrika, Amerika, Eropa, Australia. Ieu urang teangan coba bendungan Zulqarnain teh di mana ieu sebab Ashabul Kahfi kanyahoan Kanjeng Nabi Shu'aib kanyahoan dan lain-lain sebagainya kanyahoan urut Kanjeng Nabi Elut kamari laut mati aya kanyahoan. Wabeh ayah ieu teh di dunia nu aya dina sejarah nu di Qur'an teh araya kabeh kemudian piramid aya Firaun aya dan lain sebagainya aya ieu bendungan Zulqarnain ieulah anu encan kapangih datang ka perdetik ieu. Nah tapi geus mulai ku ari kajawan geus mulai
seberbarengan jeung kanyahoanana kapal Kangjeng Nabi Nuh. Kapal Kangjeng Nabi Nuh teh kuari teh aya kene. Kapalna aya kene kapalna, geus indek urang kada itu hayu. Di mana cenah Kiai? Lah, sia mah diajak ka Banten ge hararese. Komo ka ditu atuh. Di Gunung Arat. Di Gunung Arat, Arat teh di Turki. Tak eta teh di luhur gunung aya. Setiap jelema nu kadenya teu kuat pae. Jalan luhur melalui udara tetep bae teu kuat. Didinya geus digambar saat orang didinya aya peninggalan kapal Kanjeng Nabi Nuh alaihi salam. Judi teh judi. Nah, geus kapanggih eta. Tinggal ieu ye bendungan Zilkarnain nu diditunan di bendung ieu ya Juj wa Majuj. Di mana ieu? Bahkan ilmuwan akoloh Amerika pernah asup ka hiji daerah nyada ge kaget. Kok hewana kok sarari ceulina lain, irungna lain, bahasana lain. Tak eta tea nyada kaget di dinya. Aya hewan seperti kieu yeuh. Teu kajawan nyala ge di mana, tapi ketika jana perem ngadengela suara azan. Allahu Akbar Allah perem tak. Aya di daerahna deui. Berarti eta dibukakeun hijab mata asup Islam eta. Jelema eta asup Islam. Loba jasa di Amerika anu menemukan, di Inggris, di Belanda kemudian asup Islam. Loba ieu mah keur carita hayang mengetahui tentang bendungan Zilkarnain. Geus sapangi aya sababaraha menemukan buah ieu cuman buah-buah doang. Ketika aya seseorang anu menemukan hewan seperti itu apa ieu ya Ya'juj wa Ma'juj teh. Maka manehanna ngadenge suara azan. Kemudian bentak geus lain didinya deui. Tah eta teh nagara-nagara kos kitu teh loba urang ge. Kuari ge urang mun ka Banten aya nu haju ka dulu istana kerajaan. Eta berarti diajak ka nagara itu. Kamari aya deui nu liwat ka dieu bae. Oh, duh, aya kerajaan di daerah dieu diketos bae kerajaan ketos. Raja jurig neo-neo meureun tah. Jawat. Ieu da ieu urang kan kuari. Ieu teh kuari urang teh aya tilu dimensi urang cicing di dieu. Urang dimensi zahir kuari. Zahir ka deuleu ieu. Lamun urang dibukakeun hijab tret dimensi alam jin. Alam jin. Lamun waliullah dimensi alam hakikat bakal kanyawan hakikat. Jadi ieu teh sababaraha dimensi. Urang mah kulantaran urang mah sapira urang. Atuh nu kadeuleu ieu deui. Kapanggih ieu deui. Mun mingguan ka dieu jeung tukang uduk deui. Eta dimensi urang mah. Dari kebaca bakalna Ya'juj wa Ma'juj. Nah, idinya kakarak suma khurujud dabah. Jadi eta bakal Ya'juj wa Ma'juj engke ku Gusti Allah dihujanan blek hujan banjir pararaeh lah Ya'juj wa Ma'juj. Tinggal manusia-manusia anu nyilip araraeh loba keneh di dunia teh jol dabah. Dabah teh ya hewan eta nyana mah leutikan ti himar, hampir sarua jeung himar begal. Cilina rancung biasa ngan nyana mah mau patlot, mau pulpen leungeuna. Nulisan jelema tarang ditulisan. Mukmin kafir. Geus teu bisa kukumaha nu katulis kafir wae. Terus sadunya mungkin kapir dabah eta mah terus nulisan eta masyaallah ilalakon lain lalagan ye pohara jasa bakal katulis. Nah nunggu saya tulisan mukmin tidinya langsung tekebel mau ngeunaheun geus tinggal nu kapir geus siapa kapir sia ge da leutaran sia ya. Si kapir kabeh. Tah, tidih jama geus kapir engke mah bakalna awewe loba jasa. Lalaki kurang. Tah engke bakalna lalaki diudag-udag ku awewe. Datang ka lae ka tangkal kalapa kiih-kiihna ge dilamotan ku awewe. Ku eueuhna lalaki. Tah, lamun hayang mahmur engke tah. Aduh, haju deui. Zinah teh kuari makan masih kene di kamar, masih kene di kontrakan. Eta anu kelas di hatap, nu belah ditu da mah di hotel, di tempat-tempat anu geus puguh lokasi-lokasina. Engke mah di sisi jalan kos patok.
kos kotok gihayang gihayang itu dibuka sleting cetas beres geus setahun geus gihayang gihayang cetas beres persis kos kotok pae geus cetas beres ngan digabungkeun ku Gusti Allah gabung geus moal aya nu anakan moal moal aya nu anakan geus we dibere gabung bae lantaran dikiamatkeun kan moal aya budak leutik. Nah, aya hiji dua ge aya hiji dua saeutik hiji dua paling meureun sadasa hiji nureuneuh teh ya. Geus geus hesek nang ngandur gabung bae geus teu araranakan. Ngomongna jelema ku geus lemah-lemahna iman ketika aya nu zina, ieu jelema jana zina di dinya. Ngan ngomong kitu, atuh kahayang boleh di dinya belah ditu kek ngan ngomong kitu doang. Geus teu daya teu upaya geus ku sabab zina kabehan. Ngan ngomong dah tak itu kahayang belah di dinya atuh, cekeun belah ditu ke naon ih. Kita lalikan aing mah. Geus beres ngomong kitu, geus beres ngomong kitu ditawaran daekeun. Panblon eta cenah. Iyalah bakal terjadi seperti eta. Masyaallah. Kakarak summa tulu'u syamsi min magribiha, kakarak muncul panon poe di kulon. Jadi muncul panon poe di kulon setelah Mahdi, setelah Dajjal, setelah Dabah, setelah Ya'juj wa Ma'juj, kakarak muncul panon poe. Numantak cek Kanjeng Nabi, la taqumus sa'ah, moal waka terjadi kiamat, hatta tatlu asyamsu min magribiha, sehingga muncullah panon poe di kulon. Tah, ieu teh ditantangan ku kafir teh. Urang Quraisy-nya on, dina Taurat, dina Injil geus dijelaskeun. Nu mantak nya lah aing mah daripada iman ka Quran jeung ka Muhammad. Maningan geh, hiji, hayang aing. Cabut nyawa aing. Nomor kadua, maning disiksa ku Gusti Allah. Nomor katilu, alah maning turunkeun bae tanda-tanda kiamat. Di antarana muncul panon poe di kulon. Nu mantak ketika muncul panon poe kuatang ke bakalna. Yauma yati ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qab. Dina poean datang sebahagian tanda-tanda pangeran yakni tere datang kiamat wahiyatul usyamsi muncul panon pemin magribi hati kulon. Sakumaha geus dijelaskeun dina hadis Bukhari Muslim tah ketika muncul panon poe di kulon teh layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl. Eueuh mangpaat da ka awak-awakan ka hiji jelema ka sahabat imanuha imanna lam takun amanat min qabl anu manehanna encan iman memeh eta mah. Geus begitu muncul panon poe di kulon nyana can iman. Haju nyana nyao, iya teh tanda kiamat. Berarti bener kiamat teh nyana iman. Geus tutup pintu sigotaka. Teu mangpaat sama sakan jujung kelan nyana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasul. Geus tutup tamang geus tutup bae bukan. Asal muncul panon poe di kulon geus tutup. Syahadat tinggal syahadat. Zikir tinggal zikir. Jelema kabeh bakal neangan masjid kayaknya. Tandana masjid eta adalah hiji aya kubahan, dua aya menarahan, tilu aya tihangan. Masjid mah lumantar pake tihang bae. Tanda masjid adalah tihang. Engke di akhir zaman ditareangan eta ngan geus hese. Neangan masjid geus areueuh lantaran dibongkaran. Model diurang ge kuari keur dibarangun masjid di berbagai negara, di berbagai daerah, di berbagai sudut dibangun lantaran masih keneh nyaman jeung aman nu ibadah loba keneh. Di akhir coba engke, lamun terus dikendalikeun ku Amerika. Nu jadi gubernur Jakarta kuari Ahok. Lamun aya Jokowi naek, Ahok kafir. Tidak menutup kemungkinan engke Serang bupatina kafir, Pandeglang bupatina kafir. Lamun di Jakarta Ahok, engke diserang si Cenglu. Oh, di Pandeglang si Tegwan. Ayo si Tangerang si siang-siang melingseng. Geus ono beres kabeh. Ayo siang. Mangkaning, mangkaning di mana tuh? Lipo keur dibangun, BSD dan lain sebagainya bang didinya lah, aya pusat-pusat
kegiatan-kegiatan kafir. Nunggeus ka nyahoan bae kapan dinasa baheula teh di dinya teh aya senjata nu sakitu lobana deukna naonna eta teh sah. Si Hariati, Hariati teh sah. Hah? Sakar ngaranan bukan nasa. Anu ditangkep teh pan sia nyaho, pan babaturan sia. Hartati. Tepat loba senjata di dinya, ente mah teh nyaho. Mandak dirahasiakeun ku pemerintah. Bongkar. Waduh, aya naon ieu? Sementara di Jakarta kuari gedung kedubes 12 tingkat Amerika. Jang naon eta? Lamun lain boga cita-cita nu teu hade. Hei, emang kumaha kitu? Ieu teh de kristenisasi anu lain lalagaan. Sementara pemerintah urang kuhehe, kuhehe. Kiai nu aya di ditu kuhehe, kuhehe, kuhehe opat kali. Nu kumaha deui eta tuh? Lain teh diperjuangkeun jang geus diayana. Ya otomatis lah kapir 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 dia terus hasil dicokotan ku Amerika, hasil dicokotan dan lain sebagainya urang dibangun. Kadele geus lemah na di urang, asal aya nu bergerak dianggap teroris, asal bergerak dianggap teroris, kan sararieuneun kabeh iman geus eueuh mulai gempor. Sudah tidak ada masjid-masjidan, masjid-masjid paling hiji dua kan meureun anu dipertahankan. Ayuh sia tanah dibelian kunyana nyin gereja sadaek-daek. Ada kuwaha deui hayu. Ya pamimpin urang geuweuh nu handal, geuweuh nu kuat. Hayu de kuwaha kabeh sumuhun dauh ka Amerika. Nah, mulailah gedung-gedung dibangun, gereja dibangun, masjid-masjid urang dibangun, engke dibongkar. Nah, ieu keur carita singkatna bae, lila keneh teh mah urusan kos kitu mah, sebab eta mah melalui masa-masa wah, peperangan dan lain sebagainya, bakal perang. Ne kumaha henteuna? Bakal jasa. Nah, numantak kolot urang baheula engke mah bakal perang deui sia ngan urang mah baheula kolot urang nyaritakeun ejeng kulon. Sakar kulon. Sakar kulon. Baduy. Jeung baduy. Padahal mah baduy teh ya horeng eta si loka. Baduy teh ya cak kolot baheula eta teh nu bakal diperangan jeung urang nyana nyahoeun ka jalan-jalan horeng Amerika eta baduy ngaranna. Si loka kolot eta mah. Ya tu perang jeung baduy malah sabira baduy. Atuh orenganan sakolot baheula tung ke mah bo baduy. Tus kaunggar lembur nuleuan jalan, urang dongeng mun jeung kolot kos kitu engke bakal urang diperangan. Waduh baduy geus saeun. Horeng Amerika. Ku ari teh geus boga satelit nyana. Urang leumpang ka mana bae ngising ka mana bae geus kanyaoan. Geus kanyaoan satelit Amerika teh geus kieu bae nang hayeus sia jepeni de ka mana leumpat sia. Hayu ditembak sia kuaing. Ah, ngan cak Amerika moal ditembak paeh ti heula ge. Satelit geus kieu bae. Hayu coba. Urang gambaran leutikna boga urang internet deuh hayang nyaho daerah anu trek pencet asal nyaho bae urang blokna. Pencet-pencet jaheuh. Pencet-pencet jaheuh. Pencet-pencet jaheuh. Salah mencet, waduh sempak sial. Kumaha? Sial salah pencet. Aya kiai nu salah mencet lain sial, alhamdulillah kitab anyar jeneuna. Halo, masyaallah. Aya dinya merekna Kiai Haji Google. Waduh, bener. Masyaallah. Di akhir jaman geus rek kuaha coba yeuh lalakonna. Nah, engke begitu muncul panon poe ti kulon, kakara kabeh maca syahadat nengan masjid. Masjid geus eueuh, lantaran ciri masjid teh aya kubahan, aya menarahan jeung aya tihangan. Kuari masjid geus teu make tihang, geus mulai kan kuari ge masjid teu make tihang. Masjid mah make tihang minimal opat. Kuari geus teu make tihang, geus teu make. Wah, cenah geus. Eta mah kan aula nu kos kitu mah. Abe fungsina babari cenah main badminton bisa. Didinya main bola bisa, didinya main takraw bisa, kemudian main gitu tenis meja bisa dan lain sebagainya bisa. Tah jadi berarti fungsina geus lain multifungsi deui mah 10 fungsi. Tuh. Eta lah. Geus eseneng anu masjid. Syahadat tinggal sah. Nah, layan fa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qab. Teh aya faedah. Jujungkelan kapir-kapir kabeh para maraca syahadat percaya ieu teh kiamat lantaran panon pe timbul ti kulon tetep aya mangpaat. Oh nafsan lam takun kasabat fi imaniha
atawa awak-awakan anu tatadina manehanna teu pernah ibadah. Teu aya mangpaatna nyana iman iman nama ka Gusti Allah, cuman teu pernah salat, teu pernah puasa. Harita mulai tobat ka Gusti Allah. Leutan tauhat taubatuha, teu mangpaat tobatna. Geus bae, doraka bae. Sanajan nya tobat tutup pintu sigotaka. Oh, tobat-tobatan ari teh. Lisan, masyaallah. Kul bejakeun Muhammad intaziru tungguan gitu ahada hadhil asya nu tadi dicaritakeun tanda-tanda deukeut ka kiamat timiti dajjal mahdi dajjal ya'juj kanjeung Nabi Isa kabeh datang ka muncul panonpet tungguan bejakeun tungguan engke bakal cak Gusti Allah ku aing diayakeun di akhir zaman. Bejakan tungguan, ayah-ayah kau situ lah, teriak iman ke anjur, teriak iman ke Al-Quran, tungguan kayaknya bakal imam, mun, tadiru, tungguan, bakal kapangi kayaknya. Asya Allah, diawali ini kuloba perjudian, permabokan jeng persinahan. Ini kena hesen yang ngan parawanmu asli teh hesen. Kabeh mun ngis kaun dek dikawin tehnya na bebeja, ngis pernah zina. Hesen, ngis kabeh. Waduh, luar biasa. Urang mun nyaritakeun perzinahan kuari, ulah kudu di Amerika, di Inggris, di Belanda, di Perancis, di Jerman, ulah negara kafir geus jelas. Di urang kuari. Siswa sekolah Bandung, Surabaya. Hese nyaritakeunana. Heuh, dikontrakan-kontrakan. Jauh ti indung bapa, cacak-cacak aya di hareupeun indung bapana. Nu ditalingakeun si hadesia, reuneuh bae. Komo jauh ti indung bapana. Iman kurang. Duit kurang deh, jang mayarkeun kontrakan, atuh pandang karak. Nah, kumaha deh? Kenapa pandang karak? Atuh iya saya yang penting ada yang bayarin kontrakan, cekena teh. Enggak bagus gitu. Kececes dibere-beres. Eta ya kececesan segala. Masyaallah. Nah, iyalah. Caritaan kupar kures nunang tangan ka Kangjeng Nabi, teu percaya ka Kangjeng Nabi jeung ka Al-Qur'an, endahan manehanna nang tangan. Hayang paeh lah, hayang datang siksa lah, hayang tanda-tanda kiamat cak Gusti Allah. Geus bedakeun Muhammad ka manehanna, tungguan ke bakal datang. Urang kuari geus ditungtung kuari. Mun ditingali sejarah, target akhir zaman geus darah deukeut jasa, sebab tanda-tanda deukeut ka kiamatna geus aya. Matak geus bae kuari mah urang mah sakadar ngaji ieu mah supaya nyaho jang naon jang supaya urang bisa mengendalikan diri abeh urang salamet fid dunya wal akhirah lantaran hese deuk dikukumakeun ge ieu mah geus bae urang jeung urang jang urang bae geus urang tapi ka anak urang di akhir zaman mah kuari geus teu boga TV teu boga HP teu ngridit wali geus sakitu ge geus. Peangan coba nutup boga HP, hese jasa. Ayah cina kulah tu boga kiai. Benar sih ya? Leungit can meli duit. Loon bangga mama. Itu timbul tinurani. Atu kiai bayi boga HP dati lu kiai. Nuhi jadi celi, nuhi jadi celi, nuhi jadi irung. Loon bantak kiai. Atu koma pedagang. Atu. Masya Allah. Itu mau. Terserah ieu mah keur nyaritakeun karusakan nu warokna mana na ieulah urang ngaji supaya nyaho korenganan karusakan teh geus darah reket jasa urang salametkeun diri urang eueuh nu leuwih karunya ka diri urang iwati diri urang salametkeun diri urang pamajikan urang anak urang urang luruskeun menuju Allah Subhanahu wa taala innal ladzina farraqu wallahu a'lam.